Sebab lawan teu iman, jelema teu iman mah waras-was. Kos kuari kejadian di Cina lantaran henteu iman was-was sararieun pae orang muslim apa sieuneun pae henteu muslim ditanya aya nu kena tidak ada kemudian takut mati enggak kok enggak keluar kenapa mesti keluar sebab Kanjeng Nabi menginstruksikan ketika ada wabah haram untuk keluar andai kata mati syahid. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La yazalu bunyanuhum بَنَوْهِبَةً فِي قُلُوبِهِمْ الَّذِي بَنَوْهِبَةً فِي قُلُوبِهِمْ إِلَّا أَنْ تَقَطْعَ قُلُوبُهُمْ وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَكِيمٌ. Lamun dimaradi la yazal bunyanu maradi sirgin zirobo bangunan alladzina alladzi banahu kan pada ngabarangun ya alladzina kabeh ing ladzi bataniku jadi sebab kamang-mangan sakan tegese kamang-mangan pikulubi ing dalam pirang-pirang atini alladzina Ilham takutan yang dari mabegatan basura, tiga senari mati segulu bohong apa pirang-pirang hati ni Allahi nabi ayam untuk kalawan yang tamati ya Allahi. Wallahu lan utai gusyala alimun ikukan maha unyi abu khalki kalawan makhluk Allah Hakimun terkukang bijaksana fiyusangi bihimin dalam dadamlan Allah bihim kalawan khalki bihim kalawan khalki sanggisna munafikin ngabangun masjid di rorte haju kajahoan tujuan kebahayaan kebahayaanana ku Kanjeng Nabi atas informasi langsung ti Gusti Allah melalui malaikat Jibril alaihi Kanjeng ngainstruksikeun supaya dihancurkeun mas maka tersebut dihancurkan rata bahkan titik-titik di jen tempat pak nguburan mayit-mayit pamicinan mayit-mayit kuhina-hina na eta tempat nu geus dibangun masjid dirham. Lamun dicukcur teh kapan sabada ngabangun masjid teh atuh dihebat-hebat atuh lantaran bentukna masjid atuh beuh urang Madinah teh anu teu apalna naon mabararungah kabungahanna nama kapan bentukna masjid setitu kitu agrengna di samping kaagregan teh bisa dimanfaatkeun parantingi wan waktu hujan waktu panas tapi barang ku Kanjeng Nabi diinstruksikeun titah dirataken timbul nomor kahiji
aya suudzon. Merenanannya aya we hasud, dianggap hasud. Besi kasaingan merenya masjid teh. Itu mah kapan masjid Kuba, ieu mah masjid agreng, hebat. Aya we merenanannya Muhammad teh besi we kasaingan. Aya hasud jelema teh. Terutama munafik, atuh jelas munafik. Berkah hiji. Nomor kedua mah timbul nganaha-naha orang munafik. Nahanya orang ngabangun masjid bagi masjid kene dihancurkan, padahal makan masjid kok momon lain ngabangun masjid merenan. Cacak-cacak masjid dia ieu teh. Ih, make teu meunang keneh bae. Nanaonan ya Muhammad teh urang kudu kumaha atuh pancena tita ngabangun masjid tapi urang geus ngabangun masjid dihancurkeun. Tuh. Nomor katilu mah aya ragu antara jeung antara. Banya nya Muhammad teh salah. Itu mah kaum muslimin. Aye kudu salah, aye kudu salah mamanya Muhammad teh tapi nya ke antara jeung antara. Ih. Ke kumaha nya timbul sababaraha versi. Watu sababaraha versi. Watu nanaon ge kitu bae ieu. Urang mah jadi nyahon nanaon, urang mah politik. Wah, menteri agama loba kiai sih kok aya eko abrinya. Urang mah aja heran sih urang mah teh kos eueuh kiai bae. Kan urang mah bodo politik. Itu sekolah henteu naon henteu sok aja ngomong politik. Geus bae meneng bae sih sira. Aja cacalaton bae. Ora ana paeda he. Geus bae atuh ku Bandung ngaluluskeun bae di ditu atuh. Ye. Lamun dibacakeun loba kejanggalan-kejanggalan. Geus antepkeun nyana nu keur ngamaenkeun. Urang ieu kuari lamun urang diperhatikeun di dunia teh urang makan teh nyahona naon. Kamari ieu tinju rame, tinju rek beueuh. Atuh nyana teu ngamaenkeun mah henteu kajeun tinggu kumaha. Bulu tangkis rame, beulah beueuh. Mobil ge kitu keneh. Mobil nu diramekeun rame Avanza. Datang ka sakumaha naon da meun Avanza. Tuh, kuari mah henteu jatuh ka beuli pan. Dirame ke naon urame. Aya naon kitu garana aya aktor nu ngarame-ramena. Teh, sagala rupa ge kos kitu bae. Di dunia teh je pasar kapan dunia mah. Hiji bae lamun urang henteu rek ka Allah, lae lamun rek ka Allah karak. Tis sagala rupa ge. Urang rek ka Allah beneran rek ka Allah tararis. Aya iya geus sabodo aing mun rek ka Allah. Anu-anu henteu. Ya cenah jang kemajuan-kemajuan ieu nyen yayasan Allah leg-leg geus ya yayasan-yayasan teh aing ka Allah teh kudu make yayasan ya. Ya cenah ye supaya rame ye teh di organisasi di NU teh aing mah moal maju atuh geus Allah sia-sia ngamajukeun aing mah ka Allah. Ieu bae tuh di HTI teu los. Ieu bae hebat ye di huruj ye cingkrang-cingkrang ye. Calanana calaling henteu aing mah moal urut moal. Iya yang deka Allah sorangan deka Allah teu kudu make organisasi teu kudu make partai. Jangan dunia kan moal rame. Jelema deka Allah khusus deka Allah. Moal rame ikan nu ngaramekeun ke bangsa jelema nu tarolol kabeh. Nu mantek ramena dunia teh kudu tolol. Bisa ngabangun hotel teh kudu jelema marasiat lamun eueuh nu marasiat teh malah hotel. Mantak orang kudu hatur nuhun ka jelema maksiat. Ngaramekeun teteh ngaramekeun mun teu aya nu karitu moal rame. Ji. Atuh urang nu salatna mah, nu ngabangun masjidna mah kapan eta tilok salat. Tukang bas. Ya eta nya nu nyieun masjid eta tilok salat teh mah. Urang nu sal mun eueuh nyana atuh urang teu boga masjid, mantak hatur nuhun kana tilok salat.
Tawa tak aja. Dah dekat Allah mah geus udon, dekat Allah mah. Lamun tere ka Allah karak. Urang teh aya suudon ka batur, urang teh aya pesimis ka batur, urang teh aya we rasa rububiyah aya di urang. Deuk ka Allah mah geus jadi mah moal. Ya teu kabegena ka Allah ka. Jangan tilok salat, urusan nyana kan riweuh. Si itu cenah ngomongkeun, atuh ka ajeun ngomongkeun ieu. Encan nyiduhan-nyiduhan acan karek ngomongkeun yang semanas. Henteu atuh teh mah jangan ngagerakeun ka Allah ieu. Cuma deuk kumaha panasnya moal. Moal aya panas. Deka Allah aja urangna bisa moal aya panas. Sebab naon? Ieu nu mantak ngaramekeun teh. Tah nu tararani. Haju eta teh didaharkan ku urang gabahna. Pan eta tirok sarolat lolobana mah. Mun eueuh nyana urang kalaparan. Atur nuhun geus urang sok haju. Dakwah ka sawah euy. Waya salat-salat teh geus sarolat kabeh mah eueuh nu ngirik sia. Antepkeun bae habak geus. Kana ngaririk bae salat henteu naon kajeun. Ngeneh. Bentak ulama inget ka Abuya eta Muhyiddin dah bang Abah. Gregetan dia sebenarnya nu aspek. Gregetan dia saya kanu gitar. Boh, harangas dia nama kanu gitar teh harangas biasa. Nyalatin ka mau pas belah dia Tegal Kunir tah lewat mobilnya kempes cas aya nu keur ngagitar kemana keur kemana bae keur kikian bae aya di dalam teh yeuh ieu Pak Haji kenapa ini Cek Kiai teh Cek Muhyiddin mobil itu apa nyama bannya betus. Oh ya udah dan ada kunci-kunci ntar saya ya dikunyana diberesan. Oh ratu-ratu muatan anak sum Kiai kabeh atuh nu sanung pangabenerkeun ban. Ya Kiai mah teu bisaeun bisa ge numpakan doang. Ye, eta kunyana kan dibawa kaluarkeun kunci-kuncina dibenerkeun terus dikabengkelkeun ituna diganti geus beres dah. Aja dibere duit. Enggak udah Pak Kiai ini Pak Kiai. Iya, udah saya mah udah ikhlas lillahi taala. Ti harita Ki Muhyiddin kana ngagitar cilok galak. Jilo galak jadi nambung aing pernah nulungan aing tu kan, masya Allah karim likuli syain hikmah tiap perkara ayah hikmah nak ulang, itu sok balak galak kos gitu teteh, itu mah membatasi diri, ulah, ji, orang teakan nini ini geulah galak, lantaran orang tersepi aki-aki meresepi. Urang kan ini aja orang ngora kere aya aki-aki banyak kan ngora moal aku pasti kan ini kan ye atuh aya nu mulung kulus sakit totin laki toh tiap nu ragag aya nu mulung kitu bae. Nah jadi urang deuk ka Allah mah eueuh batur bendu batur ngomongkeun urang malah seri. Sebabna lihat gerak Allah dekat. Tah lamun geus datang kadinya jadi jelema. Ngan moal rame. Mun karitu kabeh, moal karitu kabeh malah nu dagang. Malah nu dagang, malah nu tani, malah nu sepi. Peuting tahajud kabeh. Urang mah moal ayat. Dina ayana ge dipaksakeun di TV marhaba kabeh. Setel TPI marhaba, setel RCTI marhaba, setel itu RRI ke maca shalawat. Ah, cek jelema ieu mah kabeh ku sakara dieu kabeh TV ha hancurkeun habak lah. Nembantak resep ge nonton TV kan aya jogedan. Tuh si mah akur bae. Nah, belajar tapi ka Allah, belajar. Geuneun. Moal aya nanaon. Nikmat doa. Sake pamere Allah. Gusti alhamdulillah abdi teh didamel makhluk nu pangmulyana, aju iman ka Gusti, aju ala kadar ibadah ka Gusti, salat-salat bae mah abdi teh osok, adapun khusyukna mah atulah kemah mun hese. Tapi abdi keur ngarahan bae itu supaya hayang bisa khusyuk. Meureun Gusti, mumantak abdi teu khusyuk teh lantaran pikiran abdi hayang mobil bere atuh abdi mobil Gusti. Cek Gusti ngaco sia.
Bisa boga mobil lain tambah husu karah ya, engke mikiran ban besi kempes. Can boga bae geus teu husu komo geus boga. Can boga makan mikiran boga doang. Geus boga mah ieu engke kumaha ye, meuli olina di mana, ye meuli bensinna di mana, bayar pajegna sabaraha duit, tambah kaut sia. Eta kakarake boga hiji mun boga dua. Peupeus otak sia eta. Tuh, mantak jelema nu hebat mah geus nyandung boga tilu boga opat kuat eta lalaki hebat. Otakna teu peupeus. Atuh bari mah boga hiji ge kolong. Boga hiji ge ngalamun bae tuh deuleuh batur boga opat ge teger bae. Eta ngaranna lalaki mah geus kitu ngaran. Mantak lamun lalaki can nyandung lain lalaki tuh bencong tah mah. Tungtung nama balik ngaji nyarandung mesia. Iya mah keur carita gagah, kagagahan otak. Jadi lain eueuh nu nyarekan, nyana ge dicarekan ku pamajikan tapi gagah. Gagah pamajikan emang teu nyarekan. Iya. Ira ieu teu teu waktu datang ke atasnya lagi sarua bae tapi tetap bae dihadapi bae tuh nyana berjiwa besar nana dadana ge dibuka datang ke kamar ngalamun sarua nyana ge tapi tetap gagah jelema nyandung ge gagah laisa minna lain termasuk golongan kaula jelema anu mampu nyandung teu nyandung dia tuh ucapan Kanjeng Nabi teman lain masyaallah masyaallah. Iya, timbul keraguan orang-orang munafik ge timbul ragu. Duh, Muhammad deh kok jadi kieu hararese amat di kakalakeunana. Nah, ieu sebuah bangunan teh ngaragukeun ka dirina. Lantaran deuk tupati puteh hararese maka dijelaskeun ku Gusti Allah. Moal eureun-eureun jelema munafik mah timbul ragu, timbul pusing, timbul puyeng. Laisa bunyanuhum bunyan teh masdar, ai masdar mah ismul hadas. Ngaran pagawean tapi nu dimaksud di dieu mah bangunan, ai bangunan mah isi mapua. Berarti kan di dieu teh masdar nu dimaksud isi mapua atuh majaz mursal min itlaqil masdar wa iradat ismil mapua cek ahli bayan. Atuh sapira bunyan bunyan mah isim hadas kos nasron kos dorban. Jadi nah, maksud apa ieu mah bangunan masjid, ai bangunan mekang den bina mabni berarti. Geus masdar bi manas bi maful majaz geus kitu. Ai bunian mah ngabangun tah, ismul hadas ngabangun. Ai ieu mah kan dicaritakeun teh bangunanana, beda ngabangun jeung bangunanana. Oh, ieu mah bangunan masjid. Nah, majaz. La yazalu bunyanuhum teureun-eureun terus-terusan berarti bangunan-bangunan masjid maranehanana nu kumaranehanana dibangun teh eta jadi sabab kana karaguan di gerohatena teureun-eureun ragu teh teureun-eureunna illa taqatta'a qulubuhum angin pegat hatena biaya mutu secara pararae eta kan bahasa limit mun ceuk urang mah lempengna mentek ilana di mana ila geus atuh eta para munafikin munafikin nu ngabangun masjid eta bangunan masjid anu ngajegir
sang geus teh ngajigir bagus megah teh hanjur dihancurkeun ku Kanjeng Nabi titah ka sahabat, titah ka sahabat. Nyana timbul ragu-ragu, endap-endapan was-was di jero hatena teh. Duh ieu, duh kumaha. Sebab lawan henteu iman jelema nu teu iman mah wararas-was. Kos kuari kejadian di Cina lantaran henteu iman was-was sararieun pae orang muslim apa sieuneun pae henteu. Muslim ditanya, aya nu kena? Tidak ada. Kemudian takut mati, enggak, kok enggak keluar? Kenapa mesti keluar? Sebab Kanjeng Nabi menginstruksikan ketika ada wabah, haram untuk keluar. Andai kata mati, syahid. Babari kan jawaban anak, tetap kurang masih bebas ya. Tuh, Abu Ubaidah kapan ke Syria, di Syria terus ke Yordan, di Yordan terus ke Tungtung kita balik ke Sidina Umar lantaran kata teker ayah to'un di suratan lantaran si Ki Ubaidah Abu Ubaidah teja lemah brilian anu hebat pemikiran anak jeng sajabana kita balik ke Madinah ke Abu Ubaidah di daerah kula ker ayah to'un kula lamun maut syahid haju lamun kula keluar haram cek Abu Ubaidah sedengken ngadoana ya Allah ya Rabb setiap saat kula teh akan ngadoa teh hayang maut syahid hayang maut syahid hayang maut syahid deuk iraha disahidkeun deuk bae maot kana taun syahid ka mentak jelema lamun ngadoa naon bae tah lamun bere resep ngadoa hayang sugih engke kajadian bakal sugih jelema lamun ngadoa na hayang boga pamajikan nu geulis bakal kajadian pamajikan nu geulis cak nyana geulis cak nyana aduh lamun jelema ngadoa na teh hayang maot teh hayang maot pe jumah sok dibere hayang beta ngadoa teh hayang maot pe jumah hayang maot kejadian diakurkeun ku Gusti Allah tulisan di Lauhil Mahfud teh ya, ijin nu dikacapangkeun diucapkeun ku manehanna nu sok didoa-doakeun ku manehanna teh eta teh geus aya tulisanna ieu di ditu bakal kos kitu nah wari hayang maot syahid hayang maot syahid hayang maot syahid loba tu maot syahid mah taun syahid nyari beteng syahid termasuk katabrak misalnya syahid kejadian banjir gempa syahid maha kawasa Allah kumaha bae ngajadikeun syahidna di tengah-tengah siksa jelema aya bae nu maot syahid kan kitu teh rahasia Allah nah ya Abu Ubaidah kan embung maot syahid tah eta ditungtung wah jauh di Yordan lagi nah iya kan orang-orang Cina ge sarua bae tak kena wabah mencara wabah teh mah musliman teh nah, orang-orang komunis orang kafir sararieun kana pae sieun pae jeung teu sieun mah jelema muslim doang deuk daun pake kasieun ja ibadah eukeur ka Gusti Allah iman ka Gusti Allah iman ka Kanjeng Nabi ibadah eukeur maot mah ja teh mah lain ku wabah lain ku kalapar lain ku panyakit ku ajal ji ditetepkeun di jero kolban naon atuh ge aing ngaji bae ge make jeung sieun pae keneh bae ge aing mah boga kayakinan bakal ka sorga deui wahar konyol teh budak ya Allah ya Rabbi ye atuh eta teh kapan wali Allah anu ditanya di jero kubur teh man rabbuka cicing weh wa man nabiyuka cicing wala kiblatuka teu ngajawab cek malaikat eh sia kudu teu ngajawab je bejakeun ka Gusti Allah make jeung ditanya keneh bae pan aing boga kayakinan cak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana inda rabbi abdi ana inda abdi wai aing mah kumaha cak kayakinan hamba kaula sedangkan aing boga keyakinan bahwa aing teh ya ieu teh bakal dikasorgakeun ku Gusti Allah aing yakin make jeung ditanya-tanya bejakeun ka Gusti Allah ba cek malaikat war amat bebeja langsung malaikat Gusti Maha Uninga aya hamba kau aya hamba Gusti maot ditanya ku kulit terek ngajawab prak jawabanna kos kitu tah kumaha eta Gusti atuh sia teh cek Gusti Allah men tanya-tanya bae atuh kula mah pantugas atuh tama lain sambarangan jelema tama kayakinanna luhur nya na mah keur sakarat ge aing sorga kajen ku kumaha ge yakin oh geus bereskeun tama Gusti teu kudu ditanya datang deui malaikat hampura henteu tama leuwih nanti aing
menyampura-hampuraan malaikat. Tah, eta kan boga keyakinan. Mata kieu yakinkeun urang cing gede keyakinan ka Gusti Allah. Tah, batur mah datang ka kos kitu ditanya ge ku malaikat geus teu ngajawab. Yakin engkeun ya tanya segala rupa. Sapira malaikat makhluk keneh sababeh. Bah. Teu yakin datang ka dinya teu yakin. Aje pas aja pendi paeh kos kitu deh. Man rebuka cicing. Waman nabi uka cicing. Wama kiblat uka. Padahal mah nyana mah deuk nurutan itu ngan teu yakin ngan nurutan doang. Nah. Ye palu ye, palu ye. Tetep digenjreng bae tetep genjreng. Cek aja pendi pan aing mah lain deui geus. Sabar nurutan lain yakin. Kudu yakin. Yakin di jero hate. Masya Allah. Nala yazalu bunyanum. Terin-terin terus-terusan bangunan nurku manehna dibangun masjid ya ngajadikeun karaguan nina hatena tepikeun kapegat hatena teu bisa mikir paeh tepi kapa timbul ragu jadi sebab keraguan bangunan tersebut ya teu iman atuh jaka Gusti Allah teu percaya ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka mang ragu jeung ragu wallahu alimun. Gusti Allah Maha Uning bi khalqihi ka makhlukna. Aduh lamun urang nyaritakeun Maha Uning atuh geus naon nu teu ka Uning ka Gusti. Sorotan ilmu Allah mun nyorot ka kalbu urang. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Aing teh dideuleukeun Gusti Allah uningan ka hate aing. Dideuleukeun isin mun bener sorotan ilmu Allah tek aing teh dideuleukeun bae hate aing teh urang teh ngolembar bae ka lain Allah isin kahayang teu akur jeung syariat isin mata geus bae lobana teh lobana haju cici embung naon bakalna isin ka Allah teh isin lamun ilmu Allah kering nyorot manteng. Nah, haju urang nangke gerakna beda. Kumaha bedana? Kulantaran aya ilmu Allah nu nyorot, terus ku urang diperhatikeun, terus dirasakeun, terus ku urang dirumat perasaan eta. Engke urang nangke dibere deui ilmu ku Gusti Allah. Sebab eueuna naonan di kalbu urang. Bis dibere ilmu, ilmu anu lain meunang asab damar. Ilmu nu nyaho urang kahareup. Kadang teu meunang dibejakeun. Anta kuari diaman aya kiai anu 30 tahun ka tukang nya geus nulis bakal kajadian aya panyakit corona dijelaskan corona. Na eta teh kitu kajadianna di Cina dijelaskeun sagala rupa geus dikitabkeun. Takuari teh kapan dijaga eta kiai eta teh diaman teh. Barang dibaca kitabna geus dijabeja kan teh kajadian nu kuari di Cina teh ya. Bahkan di Uzbekistan, bahkan kadieuna Moskow Soviet, dina kitab eta geus dicaritakeun kajadian-kajadian gempa, kajadian banjir, di antarana bakal aya wabah corona di Cina geus aya kitabna geus. Begitu dibaca, pas kumaha nu kuari? Kuari kan kiaina dijaga umurna bangsa 100 tahun. Eta kan nyalana geus tiro ka mamana kieu bae. Teu meunang. Hayu lain nabi mah kapan nyaritakeun ka hareup gaib teu meunang. Hayu lain sabkul kalam atawa memang deuk ditembongkeun bae ku Gusti ngahaja-haja mah batal atuh kawalianana. Jaloba ku warga anu nyahoeun isuk teh bakalna nyaho terjadi isuk adalah poe Senin. Dah, jadi saja bahasa Jawa emang eunya geus ayalah ku Allah dibukakeun brai, ngan teu meunang. Teu meunang dicaritakeun aya lain sabkul kalam mah.
ketelanjuran. Aya kene ahli ibadah anu bersih emang teu dibere nyaho lah, teu dibere nyaho. Ngan paling isyarah-isyarah senyum teu meunang aya lain nabi mah, sebab eta adalah nubuah. Nubuah teh sifat kanabian, sedangkan nabi geus eueuh. Aya ge dinyana sifat kanabian, sifat lain nabi. Tapi teu meunang ngabejakeun. Khusus bae Allah mere karomah jang manehanana, sebab manehanana ibadahna ka Allah. Ngabersihan kalbuna bisaan, jadi dibere pang bubunga brai brai berengan teu meunang ngabejakeun. Nah ieu kajadian guari di Yaman aya nyana ge atus geus nyana mah berenanan bakal maot nyana ge teu nyaweun umurna 100 tahun kitab da dibaca kajadian-kajadian teh geus aya percis. Eta kan berarti dibukakeun kan ku Gusti Allah, hijab aya kene lah mun eueuh nu kararitu hancur dunia. Palestina mun eueuh nu kitu, Jakarta lah mun eueuh nu kitu, wah atuh jelema kabar malulu atuh korupsi terus-terusan dihalanganana eta bae nu kitu. Oh, Bandung mun sakitu poharana atuh beh karucahan-karucahan cacak-cacak eueuh jelema anu sok ibadah ka Gusti Allah manteng geus hancur mah. Untung masih kene aya jelengan nukos gitu mah teu kanyaoan. Teu kajauhan teh kadang-kadang mah kapan urang mah bentuk mah ibadah di masjid make jubah make udang-udang gede sajadana ge hebat tasbihna ge anu jutaan horenganan keur maksiat kadeuleuna mah keur ibadah padahal keur maksiat urang. Kadeuleuna mah urang teh keur ngaji di panggung teh rajaban muludan padahal mah orenganan keur neangan jangan ganti ban setip. Duka kadeuleuna mah. Kadeuleuna mah urang teh haririungan kan jeung jelema. Dikiran horenganan aya jah dunia dan dunia. Batur kadeuleuna mulungan kuntung bae rudin bau ijin padahal mah horenganan kolbuna mah keur manteng ka Gusti Allah kasaliru kan urang manteng engke beusi aya nu mulung tukang mulung kuntung ha iya wali gajeng gue kumaha iya tewak geus ku urang tewak goreng dijual kuntung. Henteu ai wali mah kadeuleuna hungkul rudi kalbu keur aya anu di sumputkeun ku manehanna. Masyaallah kari nyumput sumput dehe teh jelema ahli Allah mah Abu Yazid kapanggih jeung setan di Baghdad cik Abu Yazid bisa setan kadis ya. Nah, siti isin itu satu ranjang isin ke satu itu ya kan jelema loba aing isin ke jelema puku jelema gak ku aing di ome kiai ku aing ditungtun-tungtun ke pemerintah kiai ku aing tak aing di isin ku matu ke jelema jelema gak ku aing apaan itu di goda ku aing ya bener oke sih makan isin ke jelema satu ranjang gitu isin rupana doang make jubah ge aslina mah sataranjang rupana doang sorban ngambai ge aslina mah teu usaha ge usaha teh anu make dasi anu make sepatu anu make sorban sial teh setan goblok heuh urang kasinggung mah tungtung namanya bisa aja teh setan masyaallah garis kalau bawang sia cek Abu Yazid. Tapi kula mah cenah tah lamun kana di masjid tah sieun panas. Panas kunaon? Boro-boro kula ngagoda napas aja panas. Dua jelema tuh nu di masjid. Cek Abu Yazid coba aing dideuleu. Barang aya dideuleu hiji keur di kurungan bae kitu tah. Keur zikir bae la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Nu hiji deui belah ditu di juru. Biasa sama aja. Masih kada zikirnya. Oh iya. Tanya assalamualaikum. Salam dibuka. Enon Abu Yazid. Budak morak kene ka dulu ku Abu Yazid. Ieu kumis nage kakarake kumis jarum bulu jarum.
Atuh panci emang geus eueuh kumisan. Ya lamun diayakeun ja putih kabeh, mending dikerut cak cenah teh. Lamun diayakeun kos lain jelema jurig. Atuh jenggot putih kumis putih. Atuh di luhur putih urang mun kapanggih di tengah peuting atuh sieun kan. Cok geura di sana dipendi kumisnya teh dikerut, janggotna teh dikerut. Geus kabeh putih kabeh kan. Aju kabeh jarara di urang kapanggih ti peuting atuh para jar lain jelema. Ieu mah asana kalkara kaluar ti kuburan anyar ieu teh. Da ieu mah budak ora kene. Kumisna ge kumisna bulu jarum ya Allah. Cak Abu Yazid ieu ja budak ngora kene geus hebat kieu dipake kasian ku setan. Ngomong kieu deui. Tos kapanggih jeung setan nya. Kasian teu. Kaomongan setan. Masyaallah. Eta ku apaleun. Bohong setan. Eta bae geus kitu-kitu banyak. Bohong. Eta tah ku apaleun. Eta Abu Yazid tos ngobrol jeung setan, aduh ngomongkeun bahwa sieun ka manehanna. Eta dibere canggep. Dibere canggep tak lamun aya nu maot teh. Datangkeun ku urang ahli Allah, setan kalabur kan kabeh. Kabur kabeh babari maca la ilaha illallah. Setan eueuh. Nah, aya anu hese jae mah. Hese bae maca la ilaha illallah. Didatangkeun bae kiai kadinya. Set la ilaha illallah. Babari cenah bareng datang eta. Setan kabur tadina ngalang. Aya nu endek maca la ilaha illallah jol bae Haji Pedi. Oh. Hararese. Oreng mawa setan nyana. Siga ade. Pasti anu sakarat-sakarat lah diajak ya nama. Tapi Gusti Allah lagu. Sieuneun setan ka ahli Allah mah moal deukeut. Panas, napas panas. Deh. Hiji deui ka ban setan deuk ye bae di luar. Heh setan. Heh. Kudu di eta teh ka masjid. Ieu anu HS kana teh. Atuh kudu lain HS. Kanjeun geuna HS bae. Moal diganggu ku aing sejen mah ku aing diganggu. Kabeh kunaon? Nu hees eta mah lamun hudang bae nyana mah ngacaprak ngaji bae. Heh, tah asal hudang bae ngaji bae ceramah bae cek jadi teh. Teureun-deureun ka saha jeung di mana bae. Kening hees bae antepkeun. Tuh kan, ari sieu papan ku setan di ome digere irungna. Jadi teu sieu-sieu setan ka wali mah. Hees na dikir panwali mah hudang na ngacaprak ngaji bae mantak setan kieu mah goblok sia setan teh juga jagoan panwali mah sia ngebek goblok aing sia nu goblok hampura aja cenah geus heseun ka wali mah heseun tapi tetep bae terus bae ditinggalikeun diintip digoda mah terus bae deuk ada tugasnya anak. Teu kuat nu ieu, ke nu ieu, teu kuat nu ieu, ke nu ieu, teu kuat nu ieu. Kitu bae setan mah terus bae emang tugasnya na. Nah, ieulah ahli-ahli Allah. Ahli Allah dipake kasieun ku setan sebab nafsuna geus eueuh. Ka deuleuna akur padahal henteu. Henteu sebab nafsuna geus eueuh. Ieu urang tah ngabersihan nafsu ieu teh nu hese teh nafsu, nu hese masyaallah teu meunang manggih susu endut-endutan. Haju urang ngap-ngapan sesek napas. Kipudoli kunaon ieu? Atuh ka dokter bae, lain dokter anen sini ieu mah. Kunaon ieu mah? Itu kudu didatangkeun tuh. Langsung ya Allah. Ulah bingung-bingung normal eta ngaran apa sih? Ai ieu mah abnormal. Wallahu alimun. Gusti Allah teh mah uninga di khalqihi ka makhluqat teh uninga kumaha geuna ngadamel anjeunanana teu kaya diayakeunana ku anjeunanana geus aya dihirupan nu ngahirupan anjeunanana nu ngarobakeun anu nyicingkeun Gusti Allah nu mantak kula ilaha illallah teh beunang kabeh. Urang mah la ilaha illallah teh lama budak bihakin bilwujud illallah. Eueuh anu disembah kalawan hak kecuali Allah. Naek
lah maksudnya bihakin unu dimaksud kalawan hak kecuali Allah guys. Lamun urang bertoriko unu dimaksud kecuali Allah langkah naon bae deuleuk kudu ka Allah denge kudu ulah anu dimaksud kecuali Allah silaturahmi ulah anu dimaksud kecuali Allah ngaji ulah anu dimaksud kecuali Allah segala rupa Allah bae anu dimaksud teh sabaraha taun bisa naheulanan lempengkeun eueuh nu dimaksud iwal ti Allah naek la ilaha illallah teh eueuh anu nyiptakeun kecuali Allah nyiptakeun teh maha pencipta nyiptakeun langit nyiptakeun bumi nyiptakeun manfaat nyiptakeun madarat nempel di jero eta ngucapkeun la ilaha illallah teh eueuh anu bisa nyiptakeun langit kecuali Allah Allah teh maha pencipta la ilaha illallah wa nubisa nyiptakan bumi kecuali Allah Allah tema pencipta la ilaha illallah wa nubisa nyiptakan kasep kecuali Allah Allah tema nyiptakan kasep la ilaha illallah wa nyiptakan jore kecuali Allah Allah tema nyiptakan jore namun tak kurang kanu jore nyengserikan sarwajang nyengserikan ke Allah sarwajang nyengserikan ke Allah la ilaha illallah wa nyiptakeun manfaat kecuali Allah Allah teh pencipta manfaat la ilaha illallah wa nyiptakeun madarat kecuali Gusti Allah Allah teh nyiptakeun madarat kabeh ieu teh ciptaan Gusti Allah cukup la ilaha illallah ahli la ilaha illallah dihormati ku kabehan boro makhluk nu ngaran manusa hewan-hewan sebab non la ilaha illallah eueuh nu bisa nyiptakeun maneh kecuali Allah de ka mana maneh bisa ngobrol jeung maung bisa ngobrol jeung cak-cak bisa ngobrol jeung kupu-kupu bisa ngobrol jeung saantero bisa ngobrol seperti etalah wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala kunaon ieu dibere ilmu ku Gusti Allah eueuh universitasan teman-teman mual aya di universitas sama ilmu kos kitu mah mual aya di Al-Azhar mual aya eta mah khusus be ilmu sirrul asrar rahasia di balik rahasia ku sebab ibadah urang make syariat kalbu urang make aqaid dikawinkeun zahirna syariat kalbuna make aqaid bersih timbullah hikmah rahasia rahasia etalah anu nyieun caang hakikat ngaranana urang lamun syariatna rapi secara zahirna kalbuna make aqaid anu pas keyakinan ka Gusti Allah kawinkeun syariat jeung aqaid kalbu zahir jeung batin teg bersihah bakal timbul sir sirul asrar jadi jeung bakal katempo salatna akur jeung urang tapi keyakinanana nu beda sebab aya siran eta bakal dibere ilmu ku Gusti Allah ilmu anu naon kitu ngaranana hese nyaritakeunana dengan sompral ilmu laduni nah ilmu Allah teh nu nyorot ka makhlukna nempel di makhlukna kuari bakal kanyahoan mun tadi innallaha wallahu sayyidina gusya alimun bikholki maha uninga ka makhlukna jadada melanana makhluk Allah anungis dibere rahasia ku Gusti Allah dibere sebagian ilmu Allah dibere rasa sehingga nyana dibere nyaho di jero taneuh di lauhil mahfuz segala masya Allah hakimun bijaksana pisan dina dadamelanana Allah Ta'ala teh maha bijaksana nyin kizaid jangkung Allah teh maha bijaksana nyin kizaid nyin ki Umar pendek Allah maha bijaksana nyin ki itu ki Bakar mah putih Allah maha bijaksana nyin ki dadap mah hideung ulah dicawat-cawat kabeh dadamelan Allah Allah maha bijaksana atas dadamelan anak nu urang teu nyaho rahasia
itu siki saya dijabel ku Gusti Allah jagung-jagung teuing urang teu nyaho rahasiana horenganan satu ketika aya hiji jelema awewe mimiti ngandung teh naon kareng-kareng nyiram hayang jasa buah hayang jasa buah sedangkan kadieu-kadieu tu hese eueuh pangorak eueuh jang taraje eueuh sagala jang eueuh we lah aya ge kijaya doang aya kijaya doang mah jaet kula eta ka bisa tentang ala buah eta ieu atuh ieu bae babarin teh guru jengkeng mah teh koreng rahasiana mah eta rahasiana masyaallah di antara rahasiana teh jaen ka dieu enaon hujan gede tak eta teh kenteng teh coba tah bangun atau menyingsat tak coba pak kadek oh kasih gampang oh eta rahasia nama ya Allah ya Rabb aiki Umar pendek jasa mulut tanya orang rahasia masya Allah Umar hari ini jasa kadek kurang ada duit tak ke kolong nyeklek tak coba tak atau jangan mangga guru untul terung oh iya rahasia lah eta mah keur nyaritakeun orang rahasia-rahasia lembur rahasia-rahasia lembur supaya kaharti kurang jaheunya aya rahasiaan kabeh nu mantek urang ulah cuat-cawat ka dadamelan Allah urang kuari boga pamajikan kabaran pamajikan urang pendek ulah dicawat nikmati ye ulah sok ngadu cuat-cawat aing boga pamajikan pendek-pendek deui ulah geus bae engkau adalah sayangku satu-satunya di dunia ini adalah pilihanku. Tidak ada yang lebih cantik daripada engkau sa dunia siapa angkulisna di mata aing. Geus bae geus kitu. Bohong pamajikanna ge. Deh, bohong. Bugoh, ulah mah teu gelis teu di mata aing mah sia teh panggelisna eueuh deui. Geus aing mah moal kawin dikana sajen hiji sailira hirup. Emang gua naon ka? Mana modalna aing kawin? Ya Allah ya Rabbi. Nah Allah teh maha bijaksana dina dadamelanana Allah ngadamel langit aya kebijaksanaan Allah ngadamel mata poe aya kebijaksanaan Allah ngadamel bulan aya kebijaksanaan Allah ngadamel bintang aya kebijaksanaan Allah ngadamel bumi aya kebijaksanaan Allah ngadamel gunung-gunung aya kebijaksanaan mas sagala ngadamel tatanggalan Allah ngadamel lauk-lauk timimiti lauk kakap anu gede lauk hiu nu gede datang ka lauk ribuan laletik ribuan rebon laletik kerinasi laletik aya rahasia-rahasia masyaallah karim ya aya kebijaksanaan Gusti Allah naon bae nu mantak ulah dirubah-rubah di diri urang sebab eta kebijaksanaan Allah aya rahasiaan dagang ge dagang ieu teh dadamelan Gusti Allah kok urang ieu dibere maju aya rahasiaan kok urang dibere biasa bae aya rahasiaan kok urang dibere rugi bae aya rahasiaan serahkeun ka nu bogana aja urang mangan ngalaksanakeun nu hungkul moal kebel deui ge urang bakal berhadapan jeung nu nyieun rahasia tinggal urang na bae nampak maksudna eta narima eta teh hese jasa nah kabelah dieuna Allah teh maha bijaksana dina dadamelanna na nu mantak urang daek ngaji aya rahasiaan endek di kasorga nu mantak urang peuting teu daek tahajud sorgana rada handap aya rahasiaan kan urang boga duit tapi teu daek sedekah berarti kan urang dek dilambatkeun ka sorgana rahasia-rahasia aya kabeh ge jang asup ka sorga teh aya di diri urang kabeh jang asup ka sorga teh aya di diri urang kabeh urang teu kudu neangan pangeran ka gunung teu kudu neangan ka leuweun teu kudu neangan ka Mekah di diri urang aya kabeh aya di diri urang urang deuk ka sorga teh aya di diri urang sebab Allah na aya di diri urang deuk neangan ka mana Gusti Allah cak Allah sih deuk ka mana lulumpatan deuk salat make lulumpatan pasti deuk ka aing aing ge aya mata kulah make lulumpatan komo aki-aki deuk berjamaah lumpat tikarijet paeh di jalan sia teu meuleung deuk ka mana sia cak Gusti Allah deuk salat salat aing kita berjamaah teu kudu lulumpatan ge aing ge aya ye babari lamun urang geus nyaho lebahna ibadah teh babari jasa
Sia deuk aya ka surga aing nyen surga tu aing nyen neraka endek sipil pilih ku sia tah sia sia surga jang sia ta neraka jang sia ngan pilihanana sia fasilitas jang asup ka surga na di sia fasilitas jang asup ka neraka na di sia dibere ku aing ikhtiar lo sia deuk ka surga deuk lo sia deuk ka neraka aing mangan ngadiakeun doang aing teu butuh ibadah sia aing teu butuh maksiat sia aing jeung sia mah teu sia sia aing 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 mah pangeran sia mah hamba ngan aing ngadiakeun surga aing ngadiakeun surga neraka fasilitas aya di sia kabeh aya jangka sorga aya di urang jangka neraka aya di urang jogra ge hayu tah aing mah yeun ka sorga teh melalui ibe merenanan naon teh harta ja aing mah dibere limpahan harta pake kurang jangka sorga ah aing mah ka sorga teh ibe melalui ilmu ja aing mah meren dititipan ilmu pake kurang pake ka sorga ah aing mah deukan neraka bae melalui ilmu pake nipu atuh geus ilmuna. Tah aing mah ka surga teh ieu bae melalui jabatan bupati pake atuh ku sia hayu pake bebeneran ngurusan masyarakat. Lah aing mah ka neraka bae melalui bupati atuh los atuh. Hayu aya di urang kabeh geus. Lain ku sebab kiai na jeung lain ku sebab pejabatanna urang endek ka manana tah fasilitas saya di urang nang Allah kabeh geus. Ieulah kebijaksanaan Allah. Ulah suuzon ka pamarentah, ulah suuzon ka polisi. Atuh polisi gelamunnya nak kena Allah ngatur jalan, duit, ngatur jalan dibere duit, enggak, dikit, enggak aja dah, udah atur aing mah kelancaran doang, tugas aing, bari maca solawat, bayangnya nang ngatur-ngatur di jalan, Allah maksudnya ala sinna Muhammad, nabrak bisa ya mobil, ayo baik, karena Allah aja atuh polisi ge. Aing mah ieu meureunan ku Gusti Allah dikersakeun jadi polisi. Haju ja polisi teh ngatur-ngatur jalan. Ah, ku aing geus dipake ibadah ka Allah melalui fasilitas ieu. Allah Maha bijaksana dina dadamelanana aing didamelkeun jadi polisi. Kuari ku aing geus dipake ibadah jabatan polisi aing ieu, pangkat polisi aing. Atun bisa anu nyawa jeung mah kemak naon kitu ngaranna? Son ihinam kitu bijaksana Allah. Aing jadi ABRI. Jadi garda terdepan aing indek ibadah melalui keabrian aing. Aing teh ieu teh petani, aing indek ibadah melalui tani. Ye, aing kunaon polisi bisa ibadah ABRI, bisa ibadah aing kiai bisa korupsi. Goblok merendah kiai. Eueuh tapi di Indonesia mah aya ge 1 2 3 4 5 6. Ah, ieu keur carita sok pabisa-bisa. Ulah ceneh urang ieu teh jadi petani, ulah ceneh jadi pedagang, ulah ceneh jadi polisi, ulah ceneh jadi eta mah kan geus dikersakeun ku Gusti Allah. Dadamelan Gusti Allah anu baku langit bumi, tatangkalan gunung laut jeung sajabana atawa ieu digerak-gerakeun ku Gusti Allah. Aya jelema henteu maksud jadi kiai tapi kan masantren bae dikersakeun jadi kiai gerak Allah kan. Dadamelan Allah berarti aya jelema embung eueuh hayalan eta teh menteri agama jadi menteri agama ditanya apa ada hayalan kagak ada teh kana wari jadi menteri agama eta nang Gusti Allah atuh apa Jokowi aya nyana baheula hayang jadi presiden aya hayu nyogok eta ge dadamelan Allah lah geus kos kitu bae teh mah sabodo nyana teh mah urusanna ngan jelas kabeh ge dadamelan Allah atuh aing nyana bisa tobat ba atuh ka Gusti Allah ya Allah ya Rabbi cek Jokowi aduh ini sia Jokowi cerik ayo mohon maaf ya Allah akan kembalikan saya ini uang korupsi saya melalui pejabat lah gua itu nah misalnya ya mah cerita tuh lainnya nabai menteri DPR KB jadi teteh penhalang ka Allah teteh jadi mui ngarana dong mui tenan gara-gara mui tenan gara-gara oh iya musuh goblok sia majlis ulama di musuh-musuh misalnya nyana jadi ketua MUI nah aja nyogok eta kapan jelas sama soheh rasi wal murtasyikin nar kan jadi nabi soheh sama ngaran jadi majlis ulama tapi nyogok rasi wal murtasyikin nar kinar kinar aduh kan nyara robo kemana tinggal sadar na bae tapi kan haju tobat janana ya Allah gombal sia nah iyalah hakimun fi sunnihi
bijaksana di dada damelanan sakabehna unu kaluar di dada damelan Allah. Nah, kulantaran Gusti Allah Maha Uninga, Maha Bijaksana, urang sadarkeun diri urang kumaha uningaan Allah, kumaha sadar, kumaha bijaksanaan Allah. Gusti abdi teh diuninga ku Gusti, tur abdi teh ieu teh dadamelan Gusti, kebijaksanaan Gusti ngadamel abdi seperti abdi nampi Gusti. Gusti mere sehat ka abdi, kebijaksanaan Gusti. Gusti mere gering ka abdi, kebijaksanaan Gusti. Gusti mere harta sakieu ka abdi, kebijaksanaan Gusti. Gusti mere sagala rupa ka abdi, moalila deui abdi teh bakal menghadap ka Gusti. Abdi teh bade nemah jeung sadar, sadar, sadar eta karek jelema. Sadar kana sagala rupa aturan Allah. Sadar kana sagala rupa dadamelan Gusti Allah. Urang teh sadar teh begitu ngaca. Ya Allah, ya Rabb, ko tatangga abdi makasih bae abdi jore. Jeuh, geus kusia urusan aing. Kunaon si Ajung Ngarasula tah kan kos kitu. Gusti, babaturan abdi paruti kunaon abdi jadi hideung. Atuh tah urusan aing. Ku aing sia dihideung geus sakitu ge teu leteng kos kastrol sia. Ngarasula eta nu jadi halang. Ya Allah, ya Rabb, Gusti. Kunaon atuh batur mah usaha teh maraju abdi mah ieu mah atuh. Menaun kitu ngarugi deui rugi. Ya tetep urusan aing sia mangalaksanakeun. Sia mah teu nyaho ka rahasiana. Sia lamun dibere sugi moal wae jeung jelema kalangkangna ge teu meunang ditincak. Ya sia mah kamang mang. Kan rahasia. Sakitu ge susah sia. Oh, mun leumpang sakumaha kelek aya bisulan. Teu kan? Allah Maha Uninga kana dadamelanana. Masya Allah. Mudah-mudahan urang kabehan dibere sehat, dibere jagjag, dibere bisa ibadah ka Gusti Allah, dibere bisa nyadar sadar-sadarna, urang nemah-nemah-nemahna sehingga urang bisa ngalaksanakeun puasa Rajab, ngalaksanakeun salat, maca shalawat, zikir jeung ibadah-ibadah nu lainna. Menghadapi akhir hayat urang-urang pinuhan ku ibadah, akhir hayat urang husnul khotimah bisa maca kalimatun thayyibah la ilaha illallah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala sayyidatina ashabi sayyidina rasulillahi ajma'in. Ya Allah ya rabbal alamin, Allahumma ihdina siratal mustaqim, Allahumma ihdina siratal mustaqim, Allahumma ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin siddiqina wa syuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqu dzalikal fadl minallahi wa kafa billahi 'alima wa sallallahu 'ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillah.